Sembarang ngalatih. Aduh, aduh, minum. Mana ih, aduh. Ah, Bang John anjing ngebor cai loba aing walaupun cai inang ge. Wah, Andul. makan cai. Oh, siap ke orang Banyur heula eta mah, kalem bibit mah. Heeh, cai. Heeh, Haus ya, cai. ke dibawakeun. Heeh. Yes, pokoknya mah. Nanti saya ke sana. Oh, Bu. Hey. Oh, deui. Cikan teh suruh nyiram. Apa minum ieu teh? Nyiram bibit. Ah, ieu we bawa lah. Ya. Bingung saya. Ngebor apa ya? Banyur ieu. Kalau mah teu bogoh aing mah aing. Aduh, bae ku ieu we da eueuh da aing hemos buat teko deui. Tah ngebor mah ah bae lah. Ah, ku aing ieu. Anjing. Lain aing sia teh. Bae teh mana dul? Minum ka mana? Aing nginum, aing da ngadengena si siram jeung ieu Ngebor tuh. aing teh tadi haus ya. Haus, cak calangap calangap lah. Angok ah. Hah?